jadi dina faza namina teh tiasa mad asli tiasa mad tobi'i. Henteu berarti pedah jabar nangtung disebat mad asli sanes mad tobi'i nya. Da ari patokan mad asli atawa mad tobi'i mah di mana-mana aya huruf mad teras kapayuna sanes hamzah sanes sukun. Maka tiasa disebat mad asli, tiasa disebat mad tobi'i. Mad asli pedah ningali sabada huruf mad kapayuna sanes hamzah sanes sukun. Mad tobi'i ningali kana ukuran panjangna dua harkat gitu nya. Janten mad asli sareng mad tobi'i teh sami pada-pada panjangna dua harkat pada-pada sabada huruf mad kapayuna sanes hamzah sanes sukun. Anu mana koidah mad asli atanapi mad tobi'i teh cobi sarang malatawa kupun ala sabab karena sabab mad asli tengah daguan. Maksudna mad asli pikeun jadi mad asli teh tengah daguan karena sabab. Naon eusina sabab teh? Sabab teh eusina dua, hiji hamzah dua sukun. Tah panjang naza teh tenungguan hamzah tenungguan sukun. Atuh rek aya atawa eueuh hamzah kapayuna lamun teh mah keureun dina faza tetep dibaca panjang sabab ieu panjang naza teh teu ngadaguan nya, teu ngadaguan kana sabab, teu ngadaguan kana ayana hamzah, teu ngadaguan kana ayana sukun. Rek aya hamzah, rek teu aya hamzah, bahkan teu aya lapan kahareupna oge faza ngan sakitu wungkul macana tetep di dieu teh tos jadi mad asli. Nomor kadua, kana sadayana huruf teu narikan. Maksudna jadi madna za teu kudu narik, ai narik teh kumaha maksudna teu kudu diwasolkeun kana lapat sabadana, teu kudu dibaca jeung likana nya, cukup pada sakitu ge zana tos panjang tegasna mah mual narik kana lapat anu sabadana teu butuh kitu nya. Benten sareng mad jaiz nya, conto bandinganana sapertoskeun wama atawa anu cakat dina surah Al-Baqarah ayat awal bima unzila ya. Bima di dia teh mad naon? Mad jaiz munfasil. Tapi bisa jadi mad jaiz munfasil teh ieu mah narik nya. Maksud narik teh mika butuh kana lapad unzila. Jadi mad jaiz soteh dalamun dipotongkeun di dieu dibaca bima jadi mad jaiz mual. Mual naon sababna? Sabab hamzahna jadi teu aya da jadi mad jaiz soteh lamun pakumpul huruf mad jeung hamzah. Lamun macana bima unggul hamzahna jadi teu aya. Atuh dina mad jaiz mah mika butuh kana lapad sabadana alias narik kana huruf. Nah, maksud narik teh metot alias mika butuh kana lapad sabadana. Ari mad asli mah kana sadayana huruf teu narikan teh
temi kaputu kana lika kana lapad lika ku dibaca paza wungkul ge tos janten mat asli ari madja isma lamun dibaca bima wungkul mah teu jadi mad naon teu jadi madja is da jadi madja is teh beda aya saat lamun dipotongkeun di dieu alias dibacana bima maka teu jadi madja is balita balik deui kana hukum asal anu sabada huruf madna jadi teu aya hamzah jadi mad asli deui lamun teh mah macana ngan bima wungkul gitu eta nu dimaksud kana sadayana huruf teu narikan maksudna ku dibaca paza wungkul oge tos jadi mad teu narik kana lapat lika teu narik atawa teu mikabuduh kana lapat saba dana mad asli mah ari mad far'i mah mikabuduh kana lapat saba dana andai kata dipotongkeun maka batal mad jaizmun pasilna atawa batal mad far'i na terasin kaidahna bal ayyu harfin hamzin au sukun min ba'di madin fa'to bi'iya yakun balik takana tobi ikadeh huruf salian di hamzanya sukun sok terang balik takana tobi ikadeh huruf maksudna bisa panjang nama tobi'i teh cukup ku huruf mad tobi'i cukup ku huruf mad lamun di dieu mah naon alif lamun di luhur mah jabar nangtu jadi ku jabar nangtung ieu cukup keur manjangkeun ieu huruf za nya paga sahingga dituluykeun naon ieu teh tungtung salian ti hamzah jeung sukun sok terang sahingga salian ti hamzah jeung sukun teges nama temi kabutuh kana hamzah jeung temi kabutuh kana sukun anu sok disebut ku urang mah teu aya hamzah teu aya sukun atawa sanes hamzah sanes sukun tah maka mad asli atawa mad tobi'i mah sanajan macana teu dituluykeun ka payun kitu bahkan ka payunna nging aya hamzah nging aya sukun maka nu kitu namina mad asli kitu eta mah pengetahuan keur ngahartikeun kaidah anu sok dibaca kitunya.